Kidam bako mukholapa yamuh bin nafsi sareng wahdaniyah 5. Tanu 5 ieu mah disebutna sifat salabiah. Salabiah. Janten sifat nafiah hiji, sifat salabiah 5. Janten genepnya. Genep. Aya nomor 8. Qurrat iradat jeung ilmu hayat sama basor kalam kalebet sifat maani numutkeun ulama ahli. Nah, tadi sifat nafsiah hiji wujud. Sifat salabiah 5 nya. Ayeuna sifat maani aya 7. Nya maani mah qudrat, iradat, ilmu, hayat sama basor sareng kalam. Qudrat mah Allah teh bisa kitu ngabuktoskeun. Iradat mah nangtukeun. Ilmu mah Allah berilmunya, hayat mah hidup Allah teh sama mendengar basor kalam. Sama melihat basor mendengar kalam bicara gitu nya kalam teh. Kalamullah teh ya Al-Qur'an kalam. Nuju orang di alam arwah ge Bu kapungkur kan ku Allah dipayungkeun teh ruhna heula nya. Fisik mah ada dituntut. Ruhna heula ta urang teh kempel ruh teh semua ruh anu nu aya di dunya dikempelkeun ku Allah teh ku Allah ditaros. Eta teh sarema nuju dicap. Jadi lamun orang produksi bikin nawan kuehnya ibu menang dicap merekna ye ibu RT tadi siap nate ditaros bu taros siruh teh alas tu birobikum nah kami nungurus marah kabeh teh atau lain orang teh ngawalor teh bu kalu bala leres ya Allah sahidna abdi sadaya jantan saksi tah orang teh bu anu apa iya disebutna non kita suci teh ya cuma pening kalau mau lodin yuladu alal fitrah setiap dilahirkan dina kan suci teh eta keyakinan anak masih bersih keyakinan anak bahwa dia itu diurus ku Allah terus ngaku orang teh di alam arwah ah terus kan sampai ke dunia orang di alam arwah lah hidup teh terus kan ayah fisik kan ayah cangkang terus tapi orang teh emut teh emutnya zaman hari tamat tapi ku Al-Qur'an di data bahwa Allah pernah bertanya kepada kita itu kan Allah teh berarti nyarios kalamullah teh nah, Allah teh nanya. Nah, kami nu nyieun anu ngurus mah teh tawa lain gitu. Seorang teh qalu bala leres ya Allah, orang jujur harita. Da emang Allah nu ngurus cenah sanes. Jiga kieu mun tama ibu masak di dapurnya. Nah, kami nu jadikeun biasa tawa lain. Urang jawab leres ya Allah. Leres. Nah, kami nu nyieun daging hayam teh lain, leres ya Allah. Jadi Allah teh selalu bicara, Bu, cuma kita enggak paham. Jadi setiap kita melihat sesuatu, oh itu tadi jadikeun ku Allah. Tah pangakuan orang. Oh iya, hakikatnya ku Allah. Aku kan kurang hati-hati. Tak kesaksian keimanan tadi kadinya. Jika setiap orang ninggalan nanti, oh hakikatnya. Eh, mau langsung ke Allah. Jika gitu kehidupannya. Eta nu tujuh disebutnya sifat maani, kudrot, irodat, ilmu, hayat, sama basor sareng kalam. Ari kaunuhu kodiron. Tapi emangnya kaunuhu bu sadayana. Kaunuhu kodiron, kaunuhu muridan, konuhu aliman, konuhu hayan, konuhu samian, konuhu basiron, konuhu mutakal liman. Tak, ia menulis sifat maknawiyah. Dan sifat nafsiyah hiji, sifat salabiyah 5, jantan genap. Sifat ma'ani 7, jantan 13-nya, genap serang 7. Tapi sifat maknawiyah 7 deh, jantan 20. Kan Allah teh kudrat, Allah teh anu mampu. Kumargi Allah mampu, tangtu artinya selalu mampu teh eta konuh kodiron amina kemampuan nana disebutna kudrat selalu mampu konuh kodiron konuh teh kayaan Allah kodiron selalu mampu gitu Bu eta mah tajak talajum talajum moal pernah leungit gitu Bu Allah mah tiasana teh magi di magi kitu disebutna konuh kodiron jadi kudrat sareng konuh kodiron talajum ngahubung gitu Bu. Terus Allah teh irodat nunang tuken. Sedangkan teh irodat mal pernah hilang. Atuh ayah sifat konuhu muridan. Allah teh selalu anu nang tuken. Konuhu muridan. Allah teh ilmu teh uninga. Atuh tangtu kayaan Allah teh selalu uninga. Mau ngadak hilang gitu ilmu Allah teh. Bari jeung orang. Orang masuk leungit ilmu teh. Poho deui. Hilang deui. Hati matos. Baro. Baro. Poho. Dan waktunya geus datang. Kalau dia. Kamari kitu deui ka Pak Ilin, Bu. Nya. Nah, teh apa Ilin teh biasa teh muka pintuna. Oh.
Ada teh ka warung eh sore sina teh. Bapak itu Pak Ustad. Sumping. Ngaos nya. Pak Ustad teh. Teh. Biasana lu terus duhur ya. Efek pas adan. Nah, Pak nami adan ning nya bapak tadi ke payuran ka dieu. Aduh ini asa di Bu RT teh teh. Ka alaman deui. Dia mah teh fokus rek ngajar teh ningal eta jam. Aduh. Aduh teh naon pan teh biasa da da beres beres. Untung aja nempe sumping deh. Pas balanya kan sempat iba karunya. Ampun rapah teh naon pae sakit deh. Sekolah teh. Wah, orang menyabunya. Kadang ninggal oge mun keur nguram abdi Bu ti kajauhan teh apa ka jalmu teh si anu. Ayeuna mah kan teu nya Bu. Saha teh geus deukeut kan eh geuning Bu RW Bu punten abdi. Tuh. Kitu enak gitu. Mohon nyabunya. Oge kitu-kitu ku warga. Tidak ada duka. Orang mah makhluk Bu. Aduh ari alaman teh kitu subhanallahnya Allahu Akbar teh kitu Bu. Allah mah aduh teh anu ngabandingan teh leuwih salah. Logika datna ge urang teu tiasa kabayangkeun bakatku hebat sebenarnya Allah teh. Jadi orang teh kacida naon kitu kurang ajarna nyebatkeun Allah cicing di aras. Wah, teu sopan teh Bu. Dosa gede. Bid'ah adalah teh kitu. Allah mah agung. Sifatna mulia Allah mah. Yang tenang anu ngangge kaunuhu aya 7 oge nya kaunuh qadiran kaunuh muridan kaunuh aliman kaunuh hayyan kaunuh samian mung di dia dina nadoman ku ngagi panjangkeun ku di sepetna hiji we nya ari kaunuh qadiran muridan aliman kaituna mah nah, sami mah ngangge Bu kaunuh qadiran kaunuh muridan kaunuh aliman kaunuh hayyan kaunuhna candaknya jadi mohon mohon kaunuh teh kaayaan Allah kaunuh qadiran kaayaan Allah anu selalu bisa. Konoho aliman, kayaan Allah selalu nyaho. Konoho samian, kayaan Allah selalu mendengar. Konoho mutakaliman, kayaan Allah selalu berbicara Allah. Seorang orang teh ngajak ngobrol lain kan orang ditutup teka tinggal kehalangan ke hijab. Tapi pam ibu ngalatih batin, pam ibu ngalatih batin Bu. Ni tina masalah orang di alam arwah ditaros ku Allah. Enggak kira pencarinya gitu. Tapi dah orang mah yakin mesti orang terus sholat ya pasti berenaknya nama ninggal eh eta keimanan teh kan sahur nabi ge waktos atau masalah tidak pernah tidur tah mohon Bu la ta khudhu sinatu wala naumnya nah sholat naon ayat kursi ning tuh Allah tong boro Allah malaikat kita rati du nya gitu para tuang malaikat oge dah hirup mal ku Allah lain ku tuang gitu kan orang mah sababiah tuang teh nya ulah beda ah ndak tidak harga mual pai he tidak har cilaka itu dah kudu ngusahakeun mah kudu kasapnya aduh tambara teu makan telat oge sok lieur terus dilandongan naon teh ngadareun tah nu tujuh geus ditutur maknawiyah namina nya nu tujuh bieu teh kanuhu kadiran tea muridan aliman hayang samian basiran wage mutakaliman nya ngekonhu sadayana eta teh sifatna ma'nawiyah sifat ma'nawiyah numutkeun ulama jumhur teh ulama mayoritas kitu aswaja nya aswaja di ulama jumhur teh nu gaduh ilmu leuhur alhamdulillah ibu cekap sakitu heula nya mukadam.